Duy. Hoi. Urang bingung euy ku majikan euy. Saprak ieu sok nganyukan wae barang-barang euy. Ting saha eta euy pamajikan saha nu sok nganyuk-nganyukeun barang, urang bingung urang teh. Ha. Sarua maneh teu? Sarua atuh ari kitu mah urang oge tadina teh rek ngomong kitu euy ka maneh teh krai. Oh, kumaha caritana pamajikan maneh? Kitu urang teh nya di imah teh ya geus di imah. Oh. Di imah teh euy barang teh jual aya wae urang teh. Ningali kamari sore misalkannya yo. Oh. Eueuh magicom euy. Aya magicom. Aya isukna teh magicom. Heuh teh ge ditanya ku urang teh aya kapanggih eta teh. Ieu di mana ieu barang? Meunang nganyuk. Sarua duy. Ti saha teu ngaku manehna teh. Urang teangan jelemana duy euy, saha nu sok nganyuk-nganyuk. Ping ari pamajikan maneh kumaha euy? Majikan urang mah tara nganyuk. Heeh. Ngan nganyukeun. Oh no. Nganyukeun kumaha? Nganyukeun barang majikan urang mah. Berarti goblok. Sama euy. Pamajikan aing teh nganyuk ka pamajikan sia meureun.